Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Serta pesantren kilat, baik yang hadir di tempat ini maupun yang nanti melihat di channel YouTube-nya Pak Setio ya. Nah, mudah-mudahan semuanya Allah Subhanahu wa taala merahmati, memberkahi ya, meridhoi. Terkhusus untuk yang hadir pada hari ini di tempat ini, kelas 3 akuntansi ya. Kelas 3 akuntansi SMKN 1 Cilengka. Nah, mudah-mudahan yang duduk di sini dan juga nanti yang mendengarkan di YouTube itu Allah berikan rahmat, keberkahan, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khusus untuk kematerian hari ini adalah tentang memperoleh untuk menggapai naon cenah? Ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak sekedapnya berarti mudah-mudahan juga kita hari ini mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi sebelum ngebahas tentang bagaimana mendapatkan ampunan dari Allah, tidak biasa. Yes, biasa. Hatur nuhun. Inisiatif sayanya, nah gitu inisiatif. Ya. Nah, ada orang yang membutuhkan ampunan, ada orang yang tidak membutuhkan ampunan, walaupun sebenarnya semua orang itu membutuhkan ampunan. Nah, namun saya bertanya nih, yang ada hadir di sini juga ya, orang-orang yang nanti melihat di video, kira-kira kita butuh ampunan atau tidak gitu. Ya. Butuh itu benar-benar keluar dari hati atau hanya sebatas ucapan saja butuh itu gitu ya. Nah, harus lahir dari hati, karena kalau sesuatu yang lahir dari hati, misalkan saya butuh nih, pasti bakal mengupayakan ya, bagaimanapun caranya, itunya pasti bakal diupayakan. Tapi kalau misalkan tidak butuh, saayana we, bakal saayana. Nah, pernah atau bukan pernah tuh ya, apa bahasanya? Tahu monyet enggak? Tahu ya? Ada yang tidak tahu monyet di sini? Tahu monyet? Nah, monyet itu makanannya apa? Pisang. Ya, gitulahnya pisang. Tapi yang paling terkenal mah ada di kalangan monyet mah mungkin pisang ya. Itu. Yang paling disukai di kalangan monyet itu biasanya pisang. Warna pisang warna apa? Anu masak, anu bukan mentah ya, anu matang, anu kuning. Nah, yang kuning-kuning itu yang lebih berharga daripada pisang apa? Emas. Coba kasih ke monyet, ya, emas sama pisang. Kira-kira yang kali ambil mana? Pisang. Itu ya. Nah, jadi ibaratnya seperti itu. Ada orang yang mengambil sesuatu yang nilainya sebenarnya kecil, padahal ada sesuatu yang lebih berharga. Ibaratnya tadi monyet, dia ngambil pisang, dan yang tahu yang dia tahu itu, sepengetahuan dia itu adalah pisang yang enak itu, maksud tidak enak. Nah, jangan sampai kita pun sama seperti itu. Tadi analoginya dengan monyet. Nah, karena kita mah bukan monyet, kita mah manusia, maka kita harus lebih baik daripada monyet. Ya. Harus lebih baik daripada monyet. Nah, cirinya manusia itu
ya, cirinya manusia itu selalu mengejar sesuatu yang memiliki value, memiliki nilai, ya, memiliki nilai. Bukan hanya nilai duniawi, tetapi nilai ukhrawi. Ya, karena memiliki tadi keyakinan akan kehidupan yang akan datang. Dukanya ai monyet yakin teu aya kehidupan akan datang. Ayeuna terang teh. Sugan aya dulurna di dieu. Monyet terangeun teh nya. Jika nama nya wallah alam dari ari monyet mah da memang ditugaskeun kitu ya. Da jigana lamun di kalangan monyet aya dai nya, aya kajian di kalangan monyet nya. Aya jamaah monyet tiah misalnya. Nah, tapi tak can pernah ninggalnya, misalkan pas teh ka kebon binatang nya, aya kumpul, monyet keur naon? Abi mah nuju pengajian. Itu aya. Teu aya pengajian monyet, gitu nya. Nah, kenapa monyet seperti itu? Karena monyet mah ditugaskeunna kitu. Kitu. Urang ditugaskeunna benten sareng monyet, itunya benten sareng binatang. Gitu. Entong nurutan monyet. Ya, paham ya? Gitu. Nah, untuk pembahasan hari ini perkara hoyong atanapi teu hoyong nya kana pengampunan Allah nya sok silahkan oleh kalian nya tinggal renungkan ai abdi teh bakal maut, lamun maut engke perlu naon gitu nya. Moal engke nyanyanak mobil kan, moal nyanyanak motor, moal nyanyanak artos moal gitu nya. Itu engke mah pas geus maut we. Geus maut teh bakal kumaha nya terang apa can pernah da gitu nya. Terang. Ngan ieu mah menurut berita seperti itu ya, menurut keterangan bahwa urang teh bakal maut ya, kan pasti bakal maut nya. Komo ayeuna nya keur usum-usumna nya malaikat Ijrail teh keur panen ayeuna teh. Sok tinggalnya keur usum nya, komo rek masuk bulan Ramadan mah nya geletuk belah dieu, geletuk belah ditu. Aduh gitu nya. Tapi urang masih hahaha ya. Masih bisa gitu. Masih bisa seri gitu nya. Padahal teuing urang ge bakal iraha gitu. Asa mirip juga domba, pernah ningal domba anu bade dipencit nya, bade dipencit geuningan. Gitu. Apa baturna teh keur dilekek gitu nya, keur dipencit nya mah. Ih, masih babaleheman ke baturan teh nya. Gitu. Itu domba ya. Tah urang mah sanes domba. Ya, makanya Abu Jar Al-Ghifari mah sesuatu yang paling bagi dia itunya paling berarti itu ketika dia mengingat kematian. Nah, sok mengingat kematian gitu. Nah, upayakeun anda mah senantiasa sering mengingat kematian. Nah, lain jadi pemurung sanesnya mengingat kematian teh gitu. Lamun teu pernah mengingat kematian mah tah pasti moal butuh karena pengampunan. Oke. Nah, tinggalnya katinggal teh di pengkar katinggal ya. Keluarga, harta dan anak dapat menjerumuskan seseorang dalam maksiat atau fitnah. Namun fitnah itu akan terhapus dengan sholat, saum, sedekah, amar ma'ruf ya, dan nahi mungkar. Nah, semuanya itu adalah fitnah. Nah, tapi fitnah itu akan terhapus. Kunaon cenah? Salat, ya, saum, sedekah, amar ma'ruf sareng nahi mungkar. Nah, kaitan ayeuna di bulan naon ayeuna teh? Bulan Ramadan. Ramadan itu nya artinya Ramadan itu kalau dulu di Arab itu ya, dulu di bangsa Arab itu kalau menamai sesuatu itu berdasarkan kejadian dan kondisi. Aya serangan pasukan gajah disebut tahun gajah karena Nabi ya Rasulullah itu lahir di tahun gajah karena ada kejadian penyerangan pasukan Abrahah. Kemudian menamai bulan sama seperti itu. Biasanya kalau bulan Ramadan itu panas, nah makanya dinamai Ramadan, panas, terik, membakar. Ya, itu. Jadi panas membakar. Itu Ramadan itu. Nah, itu dari segi kejadian kondisi. Pami ditinggal tina Ramadan itu, ya, pami ditinggal tina segi nu lain, Ramadan itu adalah bisa juga membakar
dosa-dosa, menghanguskan dosa-dosa. Gitu. Bulan Ramadan. Nah, jadi poinna anu bisa ngahapuskeun gitunya. Nu tadi teh kemaksiatan tadi teh salat, saum, sedekah, amar ma'ruf nahi mungkar. Gitu. Nah, supados nu tadi ieu teu janten fitnah, teu janten ujian bencana, ya itu pikeun urang, maka urang kedah salat, saum, sedekah, amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, ieu tilu hadis anu sering dibacanya. Itu sering dibacakeun dina pengajian-pengajian, sering disampaikan. Hampir sami ngung di awalna anu berbeda. Nu kahiji, man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nu kadua, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nu katiluna, ma qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Tilunya sami tapi di awalan dengan awalan yang berbeda. Nu kahiji man shoma ramadana. Nu kahiji adalah barang siapa saha wae jalmi anu puasa. Nah, aya puasa beurang penting. Beurang nya. Puasa mah beurang. Nah, kejadianna berarti ya beurang siang. Ya, barang siapa yang puasa. Itu. Aya di dieu puasa geni ya, beurang penting puasa gitu. Dayanya, aya itu tidak boleh ya ada puasa seperti itu ya. Jadi puasa terus-terusan 40 hari 40 malam. Itunya. Muasaan yang menangkeun si eta misalkan. Ulahnya eta mah kadenya bisi aya. Masih aya nu karar itu ya. Puasa mutih itunya. Ukur ngadahan nu putih-putih we gitunya. Puasa naon deui nya seueur kan puasa-puasa nu kali itu dari ajaran-ajaran terdahulu. Nah, dalam Islam itu tidak ada ya puasa seperti itu. Ada juga puasa Daud ya, Ayyamul Bid, puasa Senin Kamis ya. Gitu. Tidak ada puasa sampai teu makan teu minum gitunya. Full daya. Nah, man shoma ramadana berarti siang. Berikutnya, man qoma ramadana. Qoma teh naon? Ngadeg. Ya. Nah, bahasan di sini mah adalah salat tarawih. Terus berikutnya naon deui? Melaksanakan salat pada malam Lailatul Qadar. Nah, jadi tilu hal ieu berarti ya. Kapan atuh bakal dapat pengampunan teh? Di bulan Ramadan teh. Tadi siang terus malam. Bisa siang bisa malam. Terus iraha waktuna sepanjang hari di bulan Ramadan. Ampunan Allah itu ya pernah nguping kayaknya misalkan 10 hari pertama bulan rahmat 10 rahmat cenanya 10 hari kedua no. Nu kaduana teh pertama rahmat, kedua magfirah, nu katilu pembebas dari neraka cenanya. Nah, aya nu nyebatkeun kitu. Nah, anu pernah nyebatkeun kitu. Nah, padahal itu teh bertentangan pami dikaitkeun sareng ieu mah. Nya, kumading ka aya hadis berikut tadi itu bertentangan. Gitu. Nah, jantan pengampunan Allah itu iraha wae di bulan Ramadan mah terjadi. Gitu. Nah, ngan aya syarat. Itu aya syaratna. Sok urang tinggal tina segi bahasanya. Man itu nunjukkeun kasaha wae nya, walaupun nunjukkeun itu teh personal nya. Personal tapi memiliki makna anu jamak. Gitu. Man kasaha wae nya, kasaha wae tetapi personal. Kasaha wae ka anjeun kakum ka sadayana gitu nya kasaha wae man. Shoma ramadana nah dikhususkeun khususnya eta di bulan puasa Ramadan. Imanan keyakinan anu berujung kana amal soleh, karena lamun iman mah pasti ujungna kudu amal soleh. Nah, iman itu ujungna kudu amal soleh, da iman teh aya tilu bagian.
Satu tasdik bi qalbi, kedua iqraru bil lisan, nu katilu amalu bil arkan. Ya. Kahiji ngabenerkeun ku hate, kadua ngucapkeun ku lisan, nu katiluna ngalakukeun ku amal perbuatan. Makana setiap kata iman itu sok di barengan ku amal soleh. Amanu wa amilu solihati. Wal asri innal insana lafi husrin illa ladina amanu wa amilu solihati. Sok aya ujungna teh amal soleh. Jadi lamun aya jalmi ngaku iman tapi teu aya ngalakukeun amal soleh, berarti tak can iman. Ya. Eta iman, ya. Jantan iman teh kudu aya amal soleh. Oke. Dibalikan deui ya. Urang ngebahas tentang hadis ieu, ya. Kan untuk mendapatkan pengampunan. Supaya gupirolahu, supaya mendapatkan pengampunan teh, supaya mendapatkan pengampunan itu kedah imanan wahti saban. Kedah imanan wahti saban. Iman pasti ujungna aya amal soleh. Lamun iman ukur yakin dina hate unggul teu aya amal soleh, maka sanes iman. Nah, berarti ya, kumaha pagawean iman teh? Ya, pagawean atau amal soleh di bulan Ramadan anu nunjukkeun keimanan. Naon wae amal soleh di bulan Ramadan teh? Ngaji, tadarusnya, tadarus, naon deui? Sedekah, naon deui? Hah? Ya, tadarus, sedekah, ya. Terus memberi makan yang puasa, boleh nggak memberi makan yang puasa? Hah? Nggak boleh memberi makan yang puasa mah, kan keur puasa. Memberi makan yang berbuka puasa, ya. Nah, emang ngecek kefokusan kalian bisinya. Nah, jadi ya gitu. Oke. Jadi pagawean teh gitunya anu imanan mah pasti aya amal soleh anu dilakukan di bulan Ramadan. Nah, syarat nu kahiji nyaeta imanan. Berarti kudu aya amal soleh anu dilakukan. Harus ada amal soleh yang dilakukan. Ya. Tadarus, sedekah, memberi buka, ya, memberi makan orang yang berbuka, ya. Terus naon deui? Aya ngagober, aya gober, terang gober teh. Hah? Godin bersama ya. Teu aya itu mah ya. Kalian bisa anu ngajakan ngagober lah. Ka warung ngagober. Ulah ya. Gitu. Sok amal soleh yang dilakukan teh. Ya. Bukti keimanan amal soleh nu kudu dilakukeun. Ya di pertemuan sebelumnya ya anu disampaikan ke Bapak gitu nya, anu hal-hal anu bisa mengurangi pahala puasa teh salah satuna ngagibah ya. Ngagibah ya. Kan ngagibah mah sanes amal soleh. Ya, ieu mah ngagibah gitu nya. Atul lamun teu ngagibah teh nya. Panas bibir teh gitu nya. Gitu. Jeung jigana teh mah teu lamun teu ngagibah nya komo awewe mah kan bibirna loba. Ya, ka mana-mana awewe mah. Itu. Ya, jadi biasanya awewe kan sok aya jamaah nanya awewe kan jamaah sebelah kia kan ayanya. Bari nyeblak teh geuningannya awewe mah nu bari nyokot teh geuning apa? Kumaha awewe nyokot teh kitu. Ya bari ngomongkeun batur gitu nya. Gitu. Bari nyokot gitu nya karena obsesina teh da awewe makanya pintar ngomong, pintar segala gitulah nya awewe mah sebenarnya mah gitu nya. Bari nyokot teh nya. Ladanya. Lada cenah jiga omongan si eta lada ini disambungkeun. Itu. Ya, awewe eta teh ya gitu. Ya. Jadi nyararamu ngomonganna teh nya pinter eta teh pikiranna teh gitu. Dan memang awewe mah kitu ya, fitrahna awewe mah ya. Lamun lalaki mah dalam sehari itu seberapa kata, awewe mah seberapa kata. Ya, jadi tong heran awewe mah kitu. Ya. Wah, gitu awewe mah. Ya. Gitu. Tah, kadenya awewe nya. Tapi aya lalaki ge teh salah, tetenya tong salah. Lalaki ge aya anu mental
awewe gitu. Mun awewe mah kitu teh memang dikitukeun nya, tapi sok jaga bulan Ramadan mah imsak tahan nya. Anu biasa ngomongkeun batur teh nya. Abi mah datang ngomongkeun batur teu kawas itu. Dah eta teh sarua. Nya sarua eta teh gibah nya. Sok coba rem gitu, rem nya, rem. Gitu. Kebabaturanna teh nya lamun ngomong gibah gitu teh kadiekeun nya. Langsung kentukeun teh nya kana bibirna teh. Ya, nah, jadi eta hindari ya hal-hal anu bakal ngarusak pahala puasa. Gitu. Maka syaratnya itu adalah iman. Lamun iman mah pagawean amal soleh anu dilakukeunana. Lain anu ngarusak kana amal. Lain anu bakal ngarusak kana amal atanapi pahala puasa. Lain amal salah anu dilakukeunana tapi amal soleh. Itu nya. Terus saat tos iman, ya, terus paham nu imannya. Jadi pami disebutkeun di imanan teh kudu geus kabayang nu disebut iman teh berarti perbuatan amal soleh. Ya. Bisi teu kabayang imanan kata-kata hunggul imanan teu kabayang. Ya, tapi kudu geus kabayang ayeuna mah lamun uih ti dieu, ya, atanapi nu ngupingkeun tah dina YouTube, ya, nyebutkeun amal soleh iman teh berarti pagawean nyata amal soleh anu dilakukeun nya. Gitu. Lain saukur yakin hungkul. Tapi kudu aya perbuatan amal soleh. Karena puasa itu ada nilai jud. Jud itu adalah peningkatan. Ningkat. Anu tadina sedekahna 1.000 jadi 2.000 di bulan puasa mah nya. Anu biasana 10.000 jadi 100.000 di bulan puasa mah. Jud ningkat. Gitu nya. Lain porengesna anu ningkat teh. Itu. Imah porengesna bangorna ningkat teh. Tah teh kenging. Cenah mah bulan puasa teh nya. Di bulan puasa teh setan oge di kumaha dibelenggu. Resep. Ya, pernah nguping keterangan gitu. Nya. Jadi lamun aya nu bangor di bulan puasa, entong nyalahkeun setan. Cek setan teh duka teuing mun abi dicangcang cenah gitu. Berarti eta asli manehanana nya. Nya. Lamun anu genit di bulan Ramadan eta teh genit teh manehna gitu nya. Gitu. Unggal awewe di kiceupan. Nya, unggal awewe di suwitan gitu nya. Eta mah manehanana. Itu abi mah hilap cenah. Kagoda ku setan, lain setan nyalahkeun setan. Setan pun teu dibelenggu. Ya? Gitu. Paham ya? Nah, berarti bulan Ramadan itu ngagambarkeun nya kelakuan kita sebagai manusia. Imanan. Paham juga dinya? Paham ya? Pami disebutkan imanan teh berarti nya aya amal soleh karena sepaket jeung amal soleh nu ngaranna iman mah. Ya. Abi mah tos iman ti mana? Ya. Ai kalakuana teu ngagambarkeun perbuatan iman. Oke, itu syaratnya supaya gupiro lahu teh. Nu kaduana wahtisaban. Wahtisaban teh hasaba yuhasibu. Ya, tina kata hasaba yuhasibu hisaban. Artina hitung-hitungan, perhitungan, evaluasi. Ya. Jadi evaluasi wahtisaban. Naon cenah wahtisaban teh? Evaluasi diri. Gitu. Tadi aya pertama imanan tuh aya amal soleh anu dilakukeun. Tah, ayeuna momentumna nya pas misalkan pas buka teh atanapi pas tos isya teh tos tarawih teh sok hisab. Wahtisaban. Tadi amal soleh naon nu tos dilakukeun ku urang? Tadi sedekah naon nu tos dilakukeun ku urang? Ya, tadi tadarus tos duwi ka juz sabaraha. Tadi maca terjemahan Al-Qur'an tos dugi ka juz sabaraha. Urang pengajian geus dugi ka mana? Sok aya pengajian, sok ngiring pengajian tara innalillahi ya. Astagfirullahaladzim ya. Sok ngariringan ya. Sok aya pengajian di lemburna ngariringan ya. Bisi kaburu dead ya. Terang malaikat Ijroil itu 70 kali nempoan setiap jalmi dina sapoe.
Ya. Saha nami teh? Iqbal. Iqbal naon namina? Iqbal Ramadan. Ya. Iqbal Ramadan. Ku malaikat Ijrail teh ditempoan. Tempo deui. Pokona 70 kali dina sapoe setiap jalmi. Karaos teu sok pernah ninggal teh malaikat Ijrail bisi. Anu pernah ninggal. Lamun anu dinten ayeuna pernah ninggal, siap-siap. Siap-siap tah, nya. Biasana nya. Tapi biasana lamun malaikat Ijrail tos nempokeun itu teh kanu soleh. Ya. Kanu teu soleh mah tara mere bayang-bayang aba-aba langsung jetut gitu. Ya. Tara mere aba-aba ya. Gitu. Kan Nabi kan mere aba-aba, Nabi ge datang gitu nya. Gitu. Bukakeun cenah itu panto aya nu dek dongkap ka jero. Gitu. Terang kumaha sakaratul maut itu. Ya. Pangringan-ringana itu teh seperti terang pagar kawat. Pagar kawatnya terucukan itu asupkeun ka jero ieu nya langsung diubek-ubek dina beuteung, langsung ditarik sakalikeun tah sapertos kitu. Itu teh pangringana. Nya komo lamun jalmina anu baragajul. Komo jalmina anu sok ngabatalkeun puasa. Anu sok ngagajak ngagober-gober teh tadi ya. Komo jalmina anu tara salat. Duka dikumahakeun nya. Duka dikumahakeun jigana teh lamun uring mah diubak-ubak kitu, ieu mah jigana dibuntang-banting gitu tah. Itu nya. Dipake freestyle heula mah malaikat Ijrail teh nya. Itu. Tah eta. Kade nya. Nabi Muhammad ya, ketika sakaratul maut itu merasakan bagaimana sakitnya, pedihnya sakaratul maut. Itu Nabi Muhammad. Manusia paling mulia itu karasaeun sampai ke Nabi Muhammad itu. Ya Allah, seandaina gitunya. Itu bukan seandaina tuh nya Nabi Muhammad teh. Ya Allah, lamun bisa ditimpakeun ka saya kumaha rasana sakaratul maut itu. Timpakeun ka saya, tong dibikeun ka umat. Itu begitu cintana Nabi Muhammad ka urang. Gitu. Ya, begitu cinta eta Nabi Muhammad ka urang, nepi ka ya Allah supaya ditimpakeun rasa sakit teh, supaya umat saya mah teu ngarasakeun kumaha pedihna sakaratul maut. Sakaratul maut teh jaba pedih. 70 setan nu godana ge. 70 setan ngagoda eta. Nya anu tadina resep ngusep nya datang ka lauk. Urang pangeran maneh teh cenah maka kitu. Nya. Anu resep ka awewe ka bakal datang awewe anu kitu itu nya. Ngagupayan dieu cenah. Kitu nya. Datang bapakna nya. Ujang sok sebutkeun nya. Sebutkeun naon kitu nya sebutkeun. Itu sebutkeun pangeran teh ieu cenah bapak ge ayeuna geus tenang cenah ditu gitu. Sok saha kira bakal nulungan urang. Ketika sakaratul maut saha anu bakal nulungan urang? Ya, makanya sok ditaleukeun kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bisa moal urang. Lamun sakaratul maut bakal bisa moal urang. Salamat dina sakaratul maut pada 70 setan ngagoda pada waktu harita. Bisa orang nyebutkan la ilaha illallah. Tergantung orang ayeuna. Orang bakal bisa nyebutkan la ilaha illallah pas sakaratul maut tergantung orang ti ayeuna ngalakukeun naon. Sakaratul emang maut itu teu apal iraha. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Itu geus pasti setiap yang bernyawa itu pasti bakal maut. Nah, urang teu pernah inget kana maut. Sakaratul maut nu pedih, terus godaanna loba, nya. Loba nu gagal ketika sakaratul maut. Bisa urang nyebutkeun la ilaha illallah bisa, asalkan ti ayeuna urang pagawean la ilaha illallah, lain saukur ucapan. Dikir nepi ka adug-adugan nyebutkeun la ilaha illallah moal bisa, lamun pakalakuana pagaweana teu dalam rangka la ilaha illallah. Kumaha cenah pagawan la ilaha illallah teh panjang teuing lamun dibahas ieu. Sok ngaraji. Ya. Ngaraji sok. Mengpeung di bulan Ramadan ngaraji. Ya.
Atuh tahun sekali mah, sabulan dina setahun ngaraji supaya apa tentang Islam? Supaya apa tentang Allah, supaya apa tentang Rasulullah, supaya apa tentang malaikat gitu. Supaya apa tentang syariat sok. Atuh sabulan sekalinya dina khusus di bulan Ramadan tingkatkeun. Nah, ihtisaban tadi ya. Jadi ihtisaban teh evaluasi. Evaluasi naon tadi amal soleh nu tos dilakukeun ku urang. Evaluasi tadi geus urang ngalakukeun perbuatan-perbuatan anu ngarangan kana pahala puasa naon tadi anu tos dilakukeun ku urang. Evaluasi. Terus mun bisa mah memohon kepada Allah. Memohon kepada Allah supaya diampuni. Memohon kepada Allah supaya diampuni. Ya Allah, tadi teh abdi teh tos ngabohong. Ya Allah, hapunten abdi tos tadi ngatos ngagibah. Ya Allah, hapunten abdi tos tadi tos namimah ngadu domba jalmi. Ya Allah, hapunten tadi abdi tos ningal sesuatu teu kedah ku abdi ditinggal. Itu sok evaluasi wahtisaban. Tapi wahtisaban oge teu berfungsi, teu aya gunana lamun teu aya tindak lanjut tina wahtisaban. Ihtisab nyaeta naon? Hijrah. Hijrah kudu rubah. Hijrah teh kan ngarubah, pindah tina goreng kana alus. Hijrah. Kedah hijrah lamun tos wahtisaban kedah hijrah. Nah, berarti dina poin wahtisaban itu aya poin di dalam di jerona nyaeta hijrah. Wahtisaban tadi jerona teh. Mun tadi iman aya poin di jerona amal soleh. Lamun wahtisaban aya di jerona aya hijrah. Tah dina hijrah teh kudu kumaha? Hijrah teh aya hijrah teh pindah, meninggalkan, memutuskan. Hijrah itu lahir tina kesadaran, oh abdi teh lepat, abdi teh salah, tina wahtisaban, evaluasi. Maka dia berhijrah, pindah, abdi moal ngalakukeun kitu deui, bade berubah, hijrah. Proses hijrah anu kahiji nyaeta kedah taba wa aslaha sareng ikhlas. Diulang ya. Hijrah nu kahiji diawali dengan taba wa aslaha sareng ikhlas. Taba teh berarti tobat. Wa aslaha berarti islah, memaafkan. Bilih urang pernah pasea jeung si A, maafkan. Mentaham pura. Bisi di dia anu boga masih aya sengketa jeung keluarga, jeung babaturan, bereskeun di bulan Ramadan. Siap ngabereskeun di bulan Ramadan? Aya boga masalah jeung rancanganana, jeung orang tuana, jeung dulurna, tong boga deui bulan Ramadan bereskeun. Lamun teu dibereskeun, maka poin aslahana, tabawa aslahana tos rusak, maka ihtisabana teh geus rusak. Moal meunang nu namina gopiro lahu teh. Ya. Sedengkeun urang teu apal bakal iraha deui bakal papanggih jeung Ramadan. Anu yakin bakal papenak deui jeung Ramadan. Teu aya. Sok bisi boga masalah, boga permasalahan, pernah pasea, pernah naon jeung saha wae bereskeun. Hak adamiahna bereskeun. Anu boga hutang, lunasan hutang. Bisi gara-gara hutang. Ya, jalmi teh teu pernah ngomong gitu nya. Teu pernah ngomong. Misalkeun Iqbal teh pernah ngahutang, ka saha eta namina? Namina saha? Cecep. Teu ngeng bobo. Tah, misalkan kana Cecep mah jempling wae gitu nya. Itu jempling wae gitu nya. Nah, Iqbal teh suatu hari pernah nginjem duit ka Cecep. Cecep namina? Saha? Saha namina? Namina saha? Iya. Nama kamu siapa? Siapa? Hah? Patra. Nah, Patra. Nah, Iqbal tuh pernah pinjam uang ke Patra, ya. Gitu. Mun ku sabab Iqbal teh pikun, ya pikun. Pikun jadi pohoan, itunya. Ai Patra jalmena eraan, gitu tara ngomong gitunya.
hayo di pelongnya si Iqbal teh Iqbal cenanya pira boga hutang 10.000 wae eta harita cenah urut ieu cenanya urut ngadu kaleci misalkan nanti teu dibayar-bayar mereka ayeuna gitu tahun-tahun teu dibayar. Nah maka kewajiban patra itu adalah nagih. Iqbal kewajiban mayar nya geus aya teh cek Iqbal geus aya mah bayar lamun teu aya nya nyuhunkeun supaya diberikan keringanan. Sok bereskeun ya. Bereskeun di bulan Ramadan tong aya papaseaan, tong aya memusuhan ya, tong aya sesuatu yang menyebabkan rusak sehingga batal nu nganggo pira pangampunan teh Allah teh. Ya, eta nya taba wa aslaha sareng ikhlas. Nu katilu nu kaduha. Kahiji ya tadi prosesna teh. Taba. Nu kaduana kalian itu walah wa tasimu bihablillahi jami'a wala taparuku. Kedah i'tisom. Ya. I'tisom itu hirup berjamaah, jiwa nate jiwa persatuan, teu aya jiwa perpecahan. Makanya di berikutna teh wala taparuku, tidak boleh berpecah belah. Jiwa nate persatuan, ya. Gitu. Sok ngariringan komunitas-komunitas anu baik, ya, komunitas-komunitas anu sae, anu ngajarkeun keimanan kepada Allah. Seueur komunitas-komunitas di Bandung anu ngajarkeun ngadidik urang aya pengajian, ya. Ngajarkeun urang supaya beriman kepada Allah. Aya nu ngagaduhan komunitas pengajian di dieu? Aya? Nah, pami aya alhamdulillah. Sok ngariringan nu sanesna. Ngariringan komunitas-komunitas anu ngajarkeun ya, komunitas-komunitas anu ngadidik, ngagiring urang supaya iman ka Allah. Ngiringan nu kitu. I'tisab waqtasimu. Ikatkeun diri, ya. Karena engke di akhirat urang teh bakal silih sapaatan, silih salametkeun, silih geroan. Ya, bakal silih geroan. Lamun keur di dunyana ngumpulna jeung komunitas-komunitas brung nah kita bakal kituan ka di akhirat. Ya. Gitu. Tapi nu brung kan loba aya nu ngilu pengajian. Teu naon, asal sampai ka beriman kepada Allah. Ya. Gitu. Engke bakal datang misalkeun ceuk patra teh Iqbal teh kekerbekan di neraka. Ulahnya ulah. Ieu mah misalkan, ya. Teu doa nya mah misalkan. Cek patra teh ai patra ucang-ucangan di surga. Ucang ange cenah. Gitu. Nah, cek anu aya di surga teh lamun baheula pernah ngilu pengajian sarua. Ya Allah, itu Iqbal teh babaturan abdi baheula bahkan anu ngajak abdi ngilu pengajian. Ya Allah salametkeun. Bakal kitu. Eta lamun diikatna ku atas ikatan iman. Diikat ku atas ikatan bihablillahi jami'an. Ku tali agama Allah. Eta lamun diikatna ku eta. Gitu. Lamun diikatna ku atas dasar hobi, moal bisa nyalametkeun. Lamun diikatna ku atas dasar satu jurusan, moal bisa nyalametkeun. Lamun diikatna ku atas dasar hubungan darah, moal bisa nyalametkeun. Jeung bapa, jeung indung, jeung adi, jeung lanceuk, moal bisa silih salametkeun lamun keur di dunyana teu pernah diikat ku ikatan iman. Kade. Nya, kade ieu. Bisi ayeuna ge sajurusan ieu teu pernah diikat ku ikatan iman, teu pernah saling nasihat menasihati dina jalan hak jeung kasabaran, maka pasti di akhirat bakal silih jongklokeun. Bakal silih jongklokeun ka di akhirat. Nu ngajongklokeun guruna, nu ngajongklokeun babaturanna, nu ngajongklokeun indungna, sagala dijongklok-jongklokeun kabehanana ka neraka. Lantaran urang teu pernah diikat ku ikatan iman. Makana sok ngariluan pengajian. Ngariluan komunitas-komunitas anu ngajarkeun urang beriman kepada Allah. Pasti aya di lingkungan-lingkunganana. Da Allah teh pasti ngutus ke setiap lingkungan teh orang-orang anu ngajak taat ke Allah, pasti ngutus. Moal mungkin teu ngutus. Ya, lamun teu diutus di atas hiji tempat teu diutus nu kitu, pasti bakal terjadi kekacauan di dinya. Wah, terjadi bangsrat nya, hamil di luar nikah, wah sebagainya di dinya teh. Teu aman eta tempat, nya. Bakal dibere bencana eta tempat. Ya, bisa digulingkeun, digurusukeun gitu nya, kebakaran sebagainya. Wah, loba cara Allah mah gampang. Lamun hiji tempat geus teu berkah, nya, cirina teu berkah mah loba kemaksiatan di dinya teh, nya, loba kejahatan nya gitu.
Tekaur nyimpen sendal di luar geus eueuh deui siga geus berubah gitu sendal teh. Nyimpen motor karek sabaraha menit geus eueuh leungit. Itu geus teu berkah itu tempatnya. Geus rusak tuh. So, ngarilingan, ngilu pengajian, ikatkeun diri urang kepada jamaah. Ikatkeun diri urang kepada komunitas-komunitas anu ngajarkeun urang kana beriman kepada Allah. Tong sasaranganan hirup teh. Nya. Geus ku Allah ngesumpah lagi demi waktu. Wal asri innal insana lafi khusrin. Rugi cenah cek Allah. Kecuali alladziina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Sok meungpeung ya. Masih diberi umur. Da teu apa sabaraha detik berikutna, sabaraha menit berikutna, sabaraha jam berikutna, sabaraha hari berikutna teu apal, eueuh nu apal. Lamun geus kuduna waktuna harita kudu maot. Jalmi mah bakal dimaotkeun dina kondisi kebiasaanana. Kebiasaana tadi ngagober teh bakal keur ngagober. Ya, kondisina sok sering mabok, bakal keur mabok. Lamun teu pernah tobat. Dia sok mabok tapi pernah tobat, moal keur dalam rangka mabok. Banyak orang yang dimatikan dalam keadaan maksiat. Ya, aya mati dalam keadaan dempet, ya, dirungkun gitu. Kade bisi. Aya nu matina teh keur kakebutan gitu nya. Kan sok ninggalnya jamaah kekebutan kitu sok ninggal. Sebut we jamaah kekebutan nya. Kade anu ngiringan di dieu jamaah kekebutan ya. Gitu. Wah, kekebutaan gitu. Jika nanti surga teh geus di depan mata gitu. Wah, gitunya batur teh di geus dina teh surga gitu. Jeung teh mau teh syahid gitu. Aing keur jihad ieu cenah sia atuh gitu. Ya. Jihadna teh naon eta teh nya? Gitu. Tah kade tong ngiringan nu karar itulah. Ya. Tong ngiringan sesuatu anu menyebabkeun urang jauh ti Allah. Tayangan sesuatu anu terjadi wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Dunya masa kedeung. Nu kahiji naon tadi? Taba wa aslaha sareng ikhlas. Nu kadua ikhtisam tadi teh. Sok ngariringan, berjamaah. Ngariringan pengajian-pengajian di lemurna mun aya pengajian. Ngiriringan komunitas-komunitas anu ngajarkeun ngagiring urang supaya taat ka Allah. Ya, supaya disalamatkeun ku Allah. Ya. Ti dieu aya niat kalian nya, ya Allah abi hayang berubah, abi hayang ngiringan kitu hayang ngiringan pengajian. Terus aya niat kitu geletuk maot dipayun, maka tos dicatat ku Allah, tos jadi perubahan. Sok minimal niat ulah. Bisi teh geletuk di dieu. Kan terang. Ya, wa tasimu. Ya. Bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Nu katiluna naon? Nu katiluna nyaeta kudu syukur. Kudu bersyukur. Bersyukur karena naon-naon tos dipasikeun ku Allah, dipasihan fisik anu sampurna sadayana. Nya. Ya alhamdulillah sadayana fisikna sampurna. Sok gunakeun tah kesempurnaan fisik ieu. Kesempurnaan fisik nu dipasikeun ku Allah gunakeun sesuai dengan kemauan Allah. Eta syukur. La in sakartum la azidanakum. Gitu. Wa la in kafartum inna adabil sadid. Lamun urang syukur ku Allah ditambahan keberkahan. Gitu. Sanes ditambahan pananganan apa? Bisa syukur panangan ditambahan pananganan sanes kitu. Ya. Tapi ditambahan keberkahan gitu. Tina nikmat yang dipasikeun ku Allah. Sok syukuri. Nu kaopatna nyaeta kedah berjihad. Nu kabayang berjihad naon? Mawa senjata? Memang kitu jihad mah. Ya, mawa senjata kumaha? Berat, perlu keberanian, perlu kesungguhan. Tah, lamun diterapkeun ayeuna mah berjihad teh dongkap ka dieu pan perlu kesungguhan. Nahan ngantuk, nahan kacape, nahan kamalas, berjihad.
Diajar berjihad. Jihad ya, sungguh-sungguh berjihad. Milu pengajian berjihad, sok berjihad. Berjihad teh berarti aya amal perbuatan anu dilakukeun. Berarti berjihad teh aya pengorbanan anu dikorbankeun. Aya sesuatu anu dikorbankeun. Ya, malas rasa malas ya, kahoream dikorbankeun, berjihad sungguh-sungguh. Nu kaopatna nyaeta lapang dada. Kaopat ka sabaraha? Kalima. Nu kalimana lapang dada. Lawan tina lapang dada naon? Sempit dada. Nu jalma nu sempit dada mah ya, di papatahan teh hei a ya. Henteu da teu nurut, nu sempit mah. Tapi nu lapang dada di papatahan a nurut a. Cek Al-Qur'an teh kudu kieu nurut. Cek Al-Qur'an teh cek Rasul teh kudu kieu nurut. Teh eta nu lapang dada. Tapi nu lamun nu sempit di papatahan di kuku mah ge teu neurak-neurak. Ya. Hatena geus paeh teh. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Dalam hati mereka ada penyakit dan Allah tambahkan penyakitnya. Gitu kan ya dalam Quran. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Allah telah mengunci mati hati mereka, pendengaran mereka, penglihatan mereka. Allah ditutup, dikunci mati. Tah ulah duga kitu. Ya. Naon anu nyebabkeun bisa mati na hati teh? Maksiat. Ya. Terutama paling gampang menyebabkan tertutup hati mah nya mati na hati mah naon? Musyrik. Ya. Karena pangkal dari segala kemaksiatan itu adalah kemusyrikan. Tah eta. Jadi lapang dada. Nu lapang dada mah gampang dipapatahan. Gampang narima nasihat, nya. Mun keterangan mah seperti tanah yang subur. Seperti tanah yang subur, lamun tanah nu subur dipelakanan ge jadi. Gitu. Tapi lamun nu hatena goreng mah seperti tanah yang gersang. Dipelakan ieu teu jadi, dipelakan ieu teu jadi, goreng eta mah. Sok urang teh kedah itu gampang nerima nasihat. Ku guru dipasihan nasihat a, ku ustad di lemuran dipasihan a, teh nurut. Gitu. Da cek Allah teh kedah kieu lakukeun. Cek Rasul teh kedah kieu. Kan jelas perintahna ge ati ullaha wa ati rasul. Gitu. Paham juga kadinya? Nah itu 5 ya. 5-an itu. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan anu 5 tadi itu bagian daripada ihtisab. Ya. Jadi syarat untuk mendapatkan pengampunan itu yang pertama adalah iman, berarti di dalamnya include dengan amal soleh. Nu kadua yaitu ihtisab. Perhitungan evaluasi diri berarti di dalamnya include hijrah ninggalkeun perbuatan dosa, hijrah meninggalkeun kemusikan, hijrah tinggalkeun hal-hal anu buruk gitu. Kakara gupiro lahu ma taqaddama li min dan akan mendapatkan pengampunan. Menggunakan kalimat ma itu menunjukkan segala hal, segala sesuatu sepanjang itu tidak dibatasi. Itu aya dibatasi. Ma taqaddama teh batasan berikutnya. Ma taqaddama sagalana dihampura. Nu baheula dihampura sok rarubah, sok hijrah. Sok ngaliluan pengajian. Nya meungpeung masih ngora. Meungpeung dibasih dipasihan kesempatan ngarenghap hirup jag waringkas sadar waras henteu gelo nya dalam geus gelo mah da teu bisa nya gitu. Dan nu gelo mah teu wajib, teu dibere kewajiban, teu diwajibkeun salat, teu diwajibkeun puasa, teu diwajibkeun non pengajian teu nya. Kecuali bade jalmi edan sok mangga nya habi mangga salam salat geus we edan atuh sakalian nya datang ke rumah buka baju buka celana lulumpatan we gitu mah anu nyarek juk berarti geus edan semua mau titah puasa nya rek makan ku kumaha gitu nya. Jadi
lamun bade buka puasa segalana ya, buka baju itu di lapang tuh buka malah dicarek gue mudah geus edan ya keluarkeun sakolanya gitu nya gitu paham ya gitu. Nah jadi pamindin hadis imah nerangkeun tadi sesungguhnya Allah membebaskan orang-orang dari neraka dan itu terjadi pada setiap malam. Jadi itu ayat pengkhususan sebenarnya di bulan Ramadan. Walaupun ayatnya keterangan nyebutkeun carilah Lailatul Qadar itu di 10 hari terakhir. Nah, sebenarnya di awal keneh dugi ka engke teh itunya lebih ke akhir tuh sok cari pengampunan ti Allah. Supaya pas Lailatul Qadar itu misalkan kayak ai pas di awal sok maksiat itunya ti awal mah teu bener, pas hari terakhir kakara misalkan ke masjid itikaf dan sebagainya moal menang eta nya. Da ti awalna geus goreng. Da menang Lailatul Qadar teh lamun bahkan ti awal keneh ti bulan sebelum Ramadan pun sudah mempersiapkan mencari ilmuna gitu nya sampai pas bulan Ramadan itu melakukan amal-amal soleh teh itu. Nah, insyaallah mendapatkan Lailatul Qadar. Nah, ya cenah cek Rasulullah tuh sungguh rugi seseorang yang mendapati di sisi sungguh rugi seorang yang masuk dalam bulan Ramadan kemudian dia berlalu Ramadan sebelum diampuni dosanya. Jadi rugi lamun urang bulan Ramadan pas beres Ramadan teh diampuni. Padahal di bulan Ramadan teh ampunan teh diobral ti mimiti keneh. Di awal keneh diobral ampunan teh. Nah, tinggal sok hoyong teh dapat pengampunan. Supaya orang punya rasa saya yang menang pengampunan sok sing emut karena maut. Nu namina maut mah duka iraha, duka di mana, duka dalam kondisi kumaha urang teu apal, tah mudah-mudahan urang mendapatkan ampunan ti Allah. Itu ya. Tah eta ya. Paham deuk kadinya? Jadi rugi. Tah kitu ya. Panginten di abdi ya, di Bapak cekapkeun sakitu, mudah-mudahan naon-naon tadi disampaikan tiasa membekas ya, tiasa aya perubahan, aya proses hijrah, ihtisaban, aya evaluasi. Tos ieu engke evaluasi di bumi. Pas engke tos isya, tos tarawih evaluasi. Pas jam 2 bangun, evaluasi ya Allah, tadi abdi dinten kamari ngalakukeun ieu. Sok minta hampunan ka Allah. Bereskeun hak-hak adamiyahna. Bereskeun hak akademiyahna jeung orang tua, jeung adik, jeung lanceuk, jeung dulur, jeung babaturan, bereskeun hak akademiyahna supaya urang mendapatkan keridhaan ti Allah. Mangga urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana diampuni oleh Allah, mendapatkan pengampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anni. Allahumma ij'alni fihi minal mustaghfirin waj'alni fihi min ibadika sholihin al-qanitin waj'alni fihi min awliyaikal muqarrabin biro upatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tahdulni fihi lita'arudi ma'syatika wa la tadrini bisyati nakimatika wa zawjihni fihi min muzibati sahatika bimanika wa ayadika ya muntaha rabbatir ragibin. Allahumma rzuqni bihi fadla lailatul qadri wa syairi umuri bihi minal usri ilal yusri wa akbal ma'adiri wa huta'an niya dan wal wijra ya raufur bi ibadi sholihin. Ya Allah, Engkau Maha Pemaaf dan Pemurah dan menyukai memberikan maaf kepada kami. Ya Allah, mohon jadikanlah di bulan ini kami termasuk di antara orang-orang yang mohon ampun, dan jadikanlah aku sebagai hamba-Mu yang soleh dan setia serta memohon. Jadikanlah aku di antara aulia-Mu yang dekat di sisi-Mu dengan kelembutan-Mu, wahai Zat yang Maha Pengasih di antara semua pengasih. Ya Allah, jangan Engkau hinakan aku di bulan ini karena perbuatan maksiatku terhadap-Mu, dan janganlah Engkau cambuk aku dengan cambuk balasan-Mu. Jauhkanlah aku dari hal-hal yang dapat menyebabkan kemurkaan-Mu dengan kelembutan dan ketinggian rahmat-Mu, wahai pegangan terakhir orang-orang yang berkeinginan. Ya Allah, berkahilah aku di bulan ini dengan mendapatkan Lailatul Qadar.
Ubah arah hidupku dan dari hidup yang susah menjadi mudah. Terimalah segala permohonan maafku dan hapuslah dosa dan kesalahanku, wahai yang Maha Penyayang terhadap hamba-Nya yang saleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.